Ari sifat anu katilu anu wajib tumetepna ieu sifat di para utusan kalayan wajib akli tur wajib kanggo urang sadaya makrifatna kana ieu sifat katilu namahnya eta sifat at-tabligh atanapi tablighuma umiru bitablighihi hartosna nyu ngadugigeun kana sagala rupi perkawis anu dipiwarang ku Allah kana kedah didugigeunan nana Rasul wajib akli at-tabligh tablighuma umiru bitablighihi hartosna teu kaharti henteuna teu kaharti kitmanuma umiru bitablighihi teu kaharti we sama sakali ku akal teu mungkin ceuk akal piraku deui menurut akal aya utusan henteu ngadugikeun kana wahyu nu dipiwarang ku Allah kana kedah disampaikeun ka umat. Para utusan masa dayana wajib tablighuma umiru bitablighihi wajib at-tabligh. Leres. Benten sareng urang. Urang mah wajib tabligh teh wajib syar'i diwajibkeun ku syara diwajibkeun ku agama ku Allah ku Rasulullah urang wajib ngadugikeun kana hak urang wajib nyampaikeun kana hak urang wajib ngadegkeun kana hak ngabatalkeun kana batil wajib ngadugikeun hukum-hukum ti Allah Subhanahu wa taala wajib ngadugikeun kana aturan-aturan Allah wajib ngadugikeun hukum-hukum nu tertera dina Al-Qur'an sagala rupa nu aya dina Al-Qur'an ku urang wajib disampaikeunana sabisa-bisa nu apal mah satiasana leres leres sumuhun temenang urang nyumputkeun kana ilmu nyumputkeun kana ilmu teh eta dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala katimul ilmi asimun wa maunun nyumputkeun kana ilmu teh eta dosa jeung dilaknat. Jadi tabligh teh kanggo urang mah lain wajib akli. Leres. Da loba nu nyampaikeun loba anu nyumputkeun leres teh. Mohon urang mah wajib tabligh teh wajib naon? Syar'i balighu anni walau ayah sampaikan ku arajen ti kami sanajan baringan sanaon saaya anu kakuasai urang nu bisa urang ngan ulah nyampaikan nu teu naon anu teu bisa teu meunang urang nyumputkeun kana hak nyumputkeun kana bener nyumputkeun kana wahyu nyumputkeun kana hukum. Leres yang benar katakan naon yang tidak katakan tidak yang batal yang salah katakan salah kulil haqqo walau kana murad ucapkeun ku anjeun hak bener nusa benerna sanajan bari pahit naonana ngucapkeunana berat ngucapkeunan nana hese ngucapkeunan nana leres leres
memang nggak bohong teh ayah nu meunang oge pikeun urang mah. Nya. Geungeun ulah antem we ngabohong ngalieurkeun batur. Tanu ngariweuhkeun teh nu ngabohong kitu antem we bohong nu diomongkeun teh. Heeh. Geus nyaho mah najis sim kuring kudu ngomong deui. Jeung nu kitu patut. Hata. Teu genah atuh. Kolot dibohongan ku budak. Leres. Naon masalahna make kudu bohong sagala rupa? Teu kudu bohong nu kitu. Leres teh. Imah bohong we kabeh nu diomongkeun atuh. Rasul mah sidik teh wajib akli. Urang mah sidik teh bener berkata benar. Wajib naon? Syar'i. Leres. Lamun urang bener ngomong bener, eucreuk teu ngabohong, diganyar ku Allah. Nyingkahan bohong diganyar ku Allah. Ngabohong disiksa, diancam ku sara. Leres. Sumuhun. Ulah dibiasakeun ngabohong. Keur naon make ngabohong segala rupa? Naon untungna ngabohong? Dicap ku batur tukang rahul. Batur moal naon deui? Percaya deui? Percaya deui. Leres teu? Sumuhun. Al-Qur'an teh kandungan Al-Qur'an oge hikmah risalah. Hikmah diutusna Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam teh tahqiqil haq wa ibtalil batil. Nanjeurkeun ngadegkeun naon? Hak. Jeung ngabatalkeun anu batal. Nu salah mah omongkeun we salah, tong pipilueun salah, nyimutan nu naon? Nu salah. Leres. Kaharti Pak. Ya mah geus jelas jelemana teh salah. Geus jelas sih eta teh bohong. Der disimutan. Ku bohong manehanana pipilueun, buciak disebutna teh. Ngariweuhkeun batur teh teh. Leres. Leres. Urang mah geus percaya. Teu kada ulah kitu. Nya Pak. Eta tandana jalma naon? Munafik. Amanah teh pikeun urang mah wajib naon? Syar'i. Sidik teh pikeun urang mah wajib syar'i. Tabligh teh kanggo urang mah wajib syar'i. Ulah kawas ulama Yahudi diancam ku Allah Subhanahu wa taala ku neraka. Saur Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi tsamana qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illan nar. Sayaktosna jalma-jalma anu ngalungsurkeun, anu nyumputkeun kana perkawis anu geus dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina kitab Taurat. Kalakuan ulama Yahudi hukum ihbar ti Allah Subhanahu wa taala nu tertera dina kitab Taurat disumputkeun. Dina kitab Taurat tertera secara gamblang jelas diuningakeun bakal lungsur nabi akhir zaman sagala-galana tek-tek bengekna akhlak agungna akhlak mulianna diuningakeun ku Allah Subhanahu wa taala dina kitab Taurat. Ku ulama Yahudi teh disumputkeun. Naon sababna? Sabab Rasul akhir zaman teu sesuai jeung harapan da kahayangna mah ti kalangan Yahudi. Leres. Ari ieu ti suku bangsa Quraisy. Kangjeng Rasul diutus teh nabi akhir zaman teh
urang Mekah teu sesuai jeung harapan. Cek ulama-ulama Yahudi lamun teh mah dibejer beaskeun terus terang dipertelakeun ka umat siapa itu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Paur ampau pindah naon pindah tangan gitu. Jadi ngamplok nate jadi kaditu, ngahormati nate jadi kaditu, ngamuliakeun nate jadi kaditu. Leres. Lain ka Bani Israil. Nu matak disalimutan, ditutupan. Demi mata pencahari. kokom ieu masalah kokom ieu masalah kokom ieu masalahna. Nya udah teh ya. Matak disarung putkeun we sifat agung sifat mulia Gusti Rasul teh dibaraca ulama Yahudi teu dibewera bewarakeun teu dibejer beaskeun teu dipertelakeun ka umat dasieun paur ngahargaanana kumaha balik arah jadi ka urang mana ka urang Mekah kitu. Saur Allah Subhanahu wa taala tahnu kitu teh ulaika ma yakuluna fi butunihim illan nar. Ulama Yahudi nu saperti kitu nyumputkeun kana naon? Hak nyumputkeun kana perkara nu geus dinaon. Dipertelakeun ku Allah dina kitab Taurat hakikatna mah ma yakuluna fi butunihim illanna. Geus wani ngahakan seuneu neraka. Itu. Leres. Di akhiratna saur Allah wa la yukallimuhumullahu yaumal qiyamati wa la yuzakkihim. Di akhiratna sama sekali moal dipalire ku Allah Subhanahu wa taala. Allah moal ngadauh kalawan dauhan rahmat wa la yuzakkihim jeung sama sekali di akhiratna moal dihampur, moal dihampura, moal dibersihkeun naonana dosa-dosana. Da geus inkar kana perkara nu geus disampaikeun ku Allah ka para rasulna Allah. Geus inkar kana kitab naon Taurat. Nyumputkeun sifat-sifat keagungan Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam walahum adzabun alim sareng tetep pikeun ulama Yahudi nu saperti kitu siksa anu kacida naona berat-beratna. Nah make diancam ku siksaan sagala rupa. Margi saur Allah ulaikal ladzina ishtarau dhalalata bil huda. Sabab eta jalma geus nalukurkeun hidayah kana naon? Kasasaran. Geus nyaho bener milih naon? Salah. Geus nyaho bener dinaonkeun, disumputkeun, disalahkeun. Oh Muhammad mah tukang sihir. Muhammad mah anu. Leres. Ngarekayasa anu jauh-jauh. Nu pajauh mah jeung naonna? Buktina kebenaran. Hakikat sifat Gusti Rasul anu mulia disumputkeun teu dibejakeun. Leres. Eta jama geus ngalukurkeun kana naon? Hidayah ku dolalah. Geus nalukurkeun bener ku salah wal adzab bil magfirah. Geus milih naon? Siksa tibatan pangampura Allah ditukeurkeun kana naon? Kana siksa. Wa ma asbarahum 'alan nar, saur Allah. Nah, ieu sega tajub banget piraku deui na make naon? Nah, bakal salah labar nandangan naon? Neraka.
Moal moal naon? Moal bisa sabar karena nahan siksaan neraka. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Jadi jelas pikeun urang mah tabligh teh naon? Wajib syar'i ngadugikeun naon? Hak teu meunang nyumputkeun hak. Leres ngan ieu teh resikonanya beratnya. Berat itu masalah japuk teh berat. Aya dina hadis diuningakeun saur Gusti Rasul asyaddul a'mal salasa. Pang berat-berat na amal teh aya tilu. Aya tilu amal nu pang beratna nu kacida berat dinaona? Dilaksanakeunana. Pang susah-susah na amal teh aya tilu. Mana nu tilu teh? Kahiji insafun nasi min nafsik, memener diri sorangan. Nyalahkeun batur mah gampang nih ngerangu. Nuduh batur mah wah si itu. Leres teh. Ari diri sorangan teh dipalire. Ka batur nyebut kotor, manehna lamokot kunaon? Kuleutak. Leres teh. Ka batur bisa mah matahan. Ai manehna bapa tahaneun. Ari batur bisa ngabenerkeun ka batur. Ari ka batur bisa ngabenerkeun. Ari manehna benerkeun. Jadi memeh batur ge sakuduna mah ibda binafsi. Dina pika akhiratkeun mah. Leres. Heulakeun diri sorangan. Nya. Heulakeun diri sorangan. Ku afusakum. Kudu ngaraksa aranjeun kana diri aranjeun. Geus diri urang dibersihan tina sagala rupa, diraksa tina neraka. Ku tolap ilmu. Pan urang moal nyaho, moal bisa nyingkahan salah lamun teu nyaho naon? Salah. Mata ka nyahokeun kurang naon dosa teh. Buru singkahan geus nyaho. Mana nu wajib teh geus nyaho laksanakeun. Jadi ilmu heula terus amal leres teh. Geus diri sorangan bener kakara wa ahlikum. Nu nomor 2 teh keluarga. Jadi diri urang heula kakara keluarga. Kudu dijaga narok tina naon teh? Naraka teh. Karena jelema mah rata-rata. Leres teh. Bisa kabatur, nuduh kabatur. Diri sorangan pajauh mah. Eta panghese sena amal teh insafun nasi min nafsi. Memener diri sorangan. Itu kudu nama lamun nyarita ka batur amar ma'ruf nahi munkar teh manehna pangheulana naon? Ma'ruf pangheulana ngajauhan naon? Munkar. Sakudu nama. Leres. Ngan eta teh hese lamun nungguan urang beresih heula. Iraha urang yeuh matanana? Tak ngareuyeuh we. Ngutamakeun diri sorangan. Mamatahan teh hakikatna mah panghilana mamatahan diri sorangan bari mamatahan saha batur, mamatahan di masjid, bari mamatahan di luar, utamana mah di masjid heula nu deukeut. Leres teh. Sumuhun. Nya. Ama panghese-hesena teh eta. Kaduana muasatul ahi min malik. Mikeun kana hak batur ti diri urang sedekah. Da sedekah ge hese. Da sedekah teh gampang ngomongkeun mah. Kudu sedekah ganjaranna kieu dieu dipertelakeun tapi kan dikalikeun, Bang. Heh. Hiji kali 10 kali ini suara 700 ya ribu kali kena 3000 buka kalkulator ya kali ganjaran
Tapi ente sedekah na. Jadi lu sedekah teh batur ka urang. Nya. Berurang heulan di utama ge teh batur. Jadi memang batur sedekah ka urang, urang geulah ka saha? Batur kuduna mah kitu. Leres teu? Kadua panghese-hese na amal teh mikeun hak batur nu aya di diri urang, di diri urang teh aya hak mustahik zakat nya, aya hak masjid, aya hak fakir miskin, aya hak saha yatim DSP. Katiluna zikrullahi ala kulli hal. Eling ka Allah dina setiap saat. Jadi setiap detik teh teu aya nu kalangkung. Setiap tarikan napas teh teu aya nu kaliu kaliwat, tapi dinaoni, disyukuri dibarengan. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dibarengan ku naon? Zikir. Zikir teh lain dina naon wungkul. Ucapan wungkul sagala rupa eling ka saha? Ka Allah. Zikir teh azzikru taatullah. Zikir teh taat ka Allah. Wa man dzakarahu faqad ata Allah. Sahabat jalma nu zikir ka Allah, maka eta teh taat ka Allah. Dibalik, wa man ata Allah faqad dzakarahu. Sahabat jalma nu taat ka Allah berarti zikir ka Allah. Leres teh? Nah, jalma nu keur sedekah teh eta ingat ka Allah. Sedekahna ikhlas mah pan karena Allah. Pan segala rupa ke karena Allah ibadahnya. Naon matak ibadah rupa-rupa. Segala rupa ibadah teh loba. Komo ibadah gue mah doh. Sangkan urang teh salah lawasna dikir ka Allah. Sangkan salah lawasna urang teh eling ka Allah. Matak ibadah rupa-rupa. Makati ku hese-hese na dikir ka Allah. Ibadah ku Allah diloba ke rupa-rupa. Jenis ibadah warna naon teh. Ibadah teh. Dina sapalihna hadis. Ma diuningakeun. Amal nu paling susah teh. Kalimatu hakin inda man yurja wa yuhof. Kalimah anu hak anu sabenerna, anu saujratna, anu semestina, anu sakedakna, anu bener diomongkeun ka jalma anu yuhof wa yurja. Anu yuhof nu dipikasieun balukarna lamun urang nyarita saujrat mete matak di penjara ditewak gitu. Leres notifikasian balukarna wayurja jeng diarep-arep naonana pamere pamere na lamun urang nyarita sabenerna teh paur eureun nyumbangna ta eta asyaddul a'mal pang susah-susahna naon amal.